Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pangjejer sareng pamilon anu kusim kuring dipika hormat, puji sinaran syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan urang sadaya nikmat kasehatan, sinaran kasampetan sehingga urang tiasa patepung lawung dina ieu kasampetan kalawan dina kawilujengan. Sholawat kali kasalamatan mugia tetap dilelerkeun ka junjungan urang sadayana nyaeta Nabi Muhammad SAW. Teu hilap ka keluargina, ka para sobatna, sareng mudah-mudahan nepi ka urang sadaya salaku umatna dugi ka akhir zaman. Amin ya robbal alamin. Tepangkeun wastapun Dara Julia Ramamdani, simkuring ngagem pancen janten panunggu catur, teu hilap ngaturkeun rewu nuhun ka para pangjejer sarta pamilon anu parantos kersa hadir dina ieu kumpulan kanggo medar sareng ngadiskusikeun ngeunaan kata anjay anu jadi dipermasalakeun. Kukituna supados henteu nyongkolong kana waktos, hayu urang buka ieu sawala ku aosan basmalah sasarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Para pangjejer sareng pamilon anu kusim kuring dipika hormat, sarta acan hincak kana acara salajengna, sim kuring saja nepangkeun para pangjejer anu bade ngadugikeun ka mandangna. Para pangjejer anu kahiji nyaeta Ibu Hajia Asunia SPD anu asalna ti Majalengka, mantena mangrupikeun Kepala Sakola SMA Negeri Hiji Majalengka. Wilujeng enjing Ibu hatur nuhun kana kasumpinganana. Anu kadua nyaeta Bapak Hendra Sujana MPD anu asalna ti Majalengka, mantena mangrupikeun guru pangajar bahasa Inggris ti SMA Negeri Hiji Majalengka. Wilujeng enjing Bapak hatur nuhun kana kasumpinganana. Para hadirin, supados urang leuwih neuleuman ngeunaan jejer anu bade dibahas, kukituna hayu urang regepkeun kamandang ti para pangjejer. Sumangga ka Ibu Hajia Asunia nu bade ngadugikeun kamandangna. Sae kacida naon rupi anu didugikeunana, saalitna parantos muka pandangan urang sadaya ngeunaan kata anjay anu jadi dipermasalahkeun ku salah sahiji YouTuber. Nurutkeun mantena, kata anjay teh mangrupikeun bahasa gaul anu asup disebut ku barudak zaman ayeuna. Saurna, kata anjay teu sopan digunakeun dina kaharupan sapopoe. Tapi namun urangna tiasa ngagunakeun kanu hal positif, kata ieu teh moal jadi dipermasalahkeun. Kumargi kitu, hayu urang lajengkeun wae ieu sawala. Anu salajengna ka Bapak Hendra Sujana MPD dihaturanan kanggo ngadugikeun kamandangna. Hatur nuhun ka Bapak Hendra Sujana MPD anu atas ngadugikeun kamandangna. Menurutkeun mantena kata anjay teh ngagaduhan makna anu bareda. Kukituna kata anjay teh aya kaluwihan sareng kakuranganna. Kaluwihanna nyaeta nambihan kosakata sareng nunjukkeun keakraban jeung babaturan. Ari kakuranganna mah nyaeta kata anjay teh sok loba anu ngagunakeun pikeun ngecean batur. Kukituna kata anjay teh jadi dipermasalahkeun ku salah sahiji YouTuber sareng urang sadayana. Kulantaran waktos anu sakedi, salajengna simkuring bade ngawatesan kanggo pamilon anu bade tumaros ngan ukur kanggo 2 urang. Dina ngadugikeun paterosanna kedah ngacungkeun pandanganna, teras nyebatkeun namina sareng asal sakolana, teu kenging paribut. Hatur nuhun kana Pisalma Sopi ti SMA Negeri Hiji Majalengka anu atos ngadugikeun paterosanana. Paterosanana kirang langkung ngeunaan kunaha anu dipermasalahkeun teh ngan saukur kata anjay. Padahal pelecehan seksual sareng pembulian oge leuwih serius. Sumangga ka Bapak Hendra Sujana MPD kanggo ngawaler paterosanana. Hatur nuhun ka Bapak anu parantos ngawaleran paterosan tina pisah anu isi ularna nyaeta kata anjay teh moal dipermasalahkeun namun arurangna teu ngagunakeun kanu hal negatif. Teu karaos ieu acara teh parantos rensenya. Alhamdulillah ieu acara teh ti kawit dugi ka rensena parantos kalaksanakeun lancar. Kukituna hayu urang sasarengan nutup ieu acara kumaosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.
Simkuring salaku panumbun catur sareng sapara kanca nedah hapunten anu kasupun bilih aya cariosan-cariosan oge paripaos anu matak teunah kana manah hadirin sadayana. Mung sakitu anu kapihatur hatur nuhun ka perhatosan ti sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.